Bismillah ya dal jalali wal ikram. Bismillah tawakkal billah. Bismillah tawassal billah. Bismillah tawakkal billah. Bismillah tawassal billah. Ilahi salim salim.
Assalamualaika ya Habiballah, ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ya Rasulullah.
dari RT 02, mohon maaf karena masih belajar. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek ya. Ah, hatur nuhun kangge ibu-ibu RT 02. Tepuk tangan pointernya namanya ya, supaya kompak apresiasi ti para santriawati kangge ibu-ibu Tagonjring RT 02. Mudah-mudahan nya Tagonjring ibu-ibu RT 02 khususna umumna ka RW-an 1 tipar Tagonjringna lebih maju ya. Kangge jamaah anu masih teka bagian tempat, tiasa dihaturanan lebet ka kosidah cenah sorna aya nu komplain sanes Tagonjring nya. Kosidah sorna kangge ibu-ibu. Kangge jamaah, Bapak RT atanapi aparat sabudereun tipar naringgul, tiasa dihaturanan lebet di Masjid Jami Nurul Hidayah. Anu salajengna kangge penampilan Tagonjring saurna teh aya request RT 1 tadi teh teu acan tampil, jadi hampunten kangge kosidah RT 1 dihaturanan ibu-ibuna. Mangga ibu-ibu, margi ya RT 3 atau standby di pinggir panggung. Tadi teh aya request RT 1 heula cenah saurna Kalangkung. Mangga ibu-ibu dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi israhli sadri wa yassir li amri wal huqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari perwakilan RT 01 yang bernama grup Al-Somad. Ya, insya Allah akan membawakan tiga buah solawat. Yang pertama
Tarohab Nabi Kudum. Selamat mendengarkan. Wilujeng sumping mulut jati barokah, bagaya du bagaya du syahrurabi, urang sadaya gempel mapak jeng nabi, bagaya du syahrurabi.
keduanya salawat Nahdiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turagibu wa tunashitu wa tuhammisu biha jihad li ihya wa ilaih. Dinil Islam Sayyidina Muhammad Salatatu Raghibu wa tunashitu wa tuhammisu bil jihad li wa ila dinil Islam wa tuhammisu salli ala sayyidina Muhammad salatan turagibu wa tunashitu wa tuhammisu biha jihad li ihya wa ila dinil Islam wa tuhammisu biha jihad li ihya wa ila dinil Islam. Tuhammisu biha jihad li ihya wa ila idinil Islam wa tuhammisu biha jihad li ihya wa ila idinil Islam. Thank you.
Mangga urang lajengkeun kana lagu anu katilu. Salawat Rabbana antarobna. Ya Rabbana atarabna bi anana aktarabna wa anana asrabna ala lado asrabna ya Rabbana atarabna bi anana aktarabna wa anana asrabna do asrafna haubatan silikli haubatan wasturlana aurati wa aminir roati tubu alaina taubatan silikli wastur lana aurati wa aminir rawati ya Rabbana atarabna bi anana aktarabna wa anana asrafna aktarabna bi anana aktarabna wa anana asrafna ala lado asrafna waghfir li walidina rabbi wa maulidina wal ahli wal ikhwani wa khilani binli wa lidina bi wa maulidina wal ahli wal ikhwani wa sya'iril khilani ya Rabbana atarabna bi annana aktarabna wa ananna asrafna ala lado asrafna fadlaw wajudam manna la biktisabi minna bi kulli suli fadlaw wajudam manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli nudha bi kulli suli ya Rabbana aktarabna bi anana aktarabna wa anana asrafna ya Rabbana aktarabna bi anana aktarabna wa anana asrafna ala lado asrafna. Alhamdulillah ya. Tilu salawat parantos kasangakeun. Duh dugi ka harawat kieu. Apunten sagala rupi kalepatanana maklum ya teh ibu-ibu remako masih di alalajarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Cek. Supados tenyang kolong teng kana waktos dilajeng ka tim kosidah RT 3. Mangga dihaturanan. Kalkum itu eta barayana, assalamu alaikum ibu bapa sadayana, ibu bapa sadayana, joko tingkir ngombe dawet ojo dipikir marae mumat para hadirin ulah rudet. Ayo zikir bersolawat, ayo zikir bersolawat. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bayase masih ngajajar, gampil engke urang hihidan. Sadaya masih belajar, tampil di acara muludan, tampil di acara muludan. Aya wadah dipake palu, kade ngait tanah kawat. Iyo kosidah RT 3 bade nyobi bersolawat, bade nyobi bersolawat. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin.
habibillah, ala yasin habibillah. Ayah kang sing tinakai, nyadak nangan lewatan cai, ulah pusing, ulah grogi, hayu solawatan deui, hayu solawatan deui. Solatullah, salamullah, ala toha rasulillah, solatullah. Salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah solawat dan lagu pembukaan dari kami. Selanjutnya akan kami bawakan ketiga lagu dengan judul Ya Badrotin, Dermaga Biru, dan Robby. Ya Badrotim, min haja kulla kamali. Ya Badrotim, min haja kulla kamali. Madha yu'a, biru'an ula kamakoli. Madha yu'a, madha yu'a. Asrota fi ufukil ula, anta alladhi asrota fi ufukil ula, famahauta bil anwari kulla dolali, famahauta bil anwari kulla dolali. Wabika sanarul kaunu ya alamal huda, wabika sanarul kaunu ya alamal huda, binuri wal in'ami wal ibdali, binuri wal in'ami wal ibdali. Salla alaika Allahu Rabb, Rabbi daiman. Salla alaika Allahu Rabb, Rabbi daiman. Abadam ma'al ibghari wal asali. Abadam ma'al ibghari wal asali. Anta alladhi asrakta fi ufukil ula.
كما حوت بالأنوار كل دلالي فما حوت بالأنوار كل دلالي وبك استنار الكون يا علم الهدى وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال بالنور والإنعام والإفضال صلى عليك الله رب ربي دائما صلى عليك الله رب ربي دائما أبدا مع الإبقار والأصال أبدا مع الإبقار والأصال Derayan demi derayan air mata ku ingat dosa saat hidup di dunia satu yang ku punya hanya amal ibadah hanya padamu ku meminta ya Allah ya Rasulullah Yeah.
Engkaulah Tuhanku
yang maha pengasih dan maha penyayang. Rabbi, jauhkanlah aku ini dari kejahatan setan yang selalu bersembunyi. Hindari dari goda-godaan setan yang sangat durjana hingga membuat diriku lupa pada kebesaran-Mu, Robi. Jauhkanlah aku ini dari segala siksa api neraka-Mu. Itulah ketiga lagu yang telah kami bawakan dari RT3 di acara Hari Besar Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mohon maaf bila ada lirik atau syair yang kami ucap ke dalam pengucapannya salah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampilan di RT Tilu Parantos ditampilkan. Kange anak-anaknya, adek-adek tekengi ngalung-ngalungkan makanannya. Ya, kange imbauan kange tamu undangan, tokoh masyarakat, mangga dihaturanan di lebet Masjid Jamin Nurul Hidayah, margitos disayogikan layar. Janten tiasa supados merenah di lebet di masjid. Tiasa lebet ke masjid di lebet masih lowong. Supados lebih merenah gitu. Da tos disayogikeun layar ku julpi foto ya. Sekalian live. Ya, selajengna penginten penampilan terakhir kosidah dari RT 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 sebera? RT 0 opat ya. Siap tim kosidah RT 0 opat tuh siap? Siap waktu sarang tempat disayogikeun mangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami perwakilan dari RT 4 Grup Al Mukmin akan membawakan 3 buah solawat. Yang pertama Yasir Lana. Selamat mendengarkan. Ilahana, ya ilahana, yasir lana umurana. Ilahana, ya ilahana, yasir lana. Ilahana, ya ilahana, ya sirlana umurana. Ilahana, ya ilahana, ya sirlana. Untuk membaca
ya alimu ilahana ya ilahana ya sirlana umurana ilahana ya ilahana ya sirlana umurana ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya alimu. Alhamdulillah, urang lajengkeun kanu lagu kadua nyaeta Shalawat Ya Nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Wahai Nabi akhir zaman, wahai penutup utusan, wahai pusat kecintaan, kekasih Allah yang rahman, rahmat agung dan salamnya semoga dilimpahkannya dari Allah selamanya bagi Tuhan kekasihnya. Asyraqal badru alaina faktafat minhul buduru mithla husnik ma ra'ayna qattu ya wajha sururi. Terang benderang cahayanya menerangi semuanya menjadi suram sinarnya bulan dan mataharinya. Betapa bagus junjunan belum pernah kutemukan dulu hingga akhir zaman wajah indah nan rupawan. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta ikhtiru wa ghali anta misbahu suduri. Tuhan laksana sang surya dan purnama bercahaya, hamba Allah yang termulia pemilik segala cahaya. Bagaikan iksir yang indah, kayu yang penuh rahasia, penerang hati yang gundah dalam hati yang mahabbah, penerang hati yang gundah dalam hati yang mahabbah. Habibi ya Muhammad ya arus al-khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini. Wahai kekasih yang mulia pemimpin para anbiya paling agungnya manusia bagaikan pengantin dunia. Wahai Nabi yang didukung, yang diberikan petulung dan oleh Allah
jadi imam yang agung. Marwa wajhaka yas'a daya karimal walidaini. Hauduka safil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Siapapun yang memandang wajah Tuhan yang cemerlang, pastilah menjadi senang, hilang segala kebimbang. Air telaganya Tuhan yang wangi dan menyegarkan. Waktu umat dikumpulkan di mahsyar kami butuhkan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Yang ketiga, ya Imam Arus. Ya Imam Arus, liya sanadi, anta babung lahi mu'tamadi. Fabi dunya ya wa akhirati, ya Rasulullah ikhud biyadi. Ya Imam Arus, liya sanadi, anta babung lahi mu'tamadi. Fabi dunya ya wa akhirati, ya Rasulullah ikhud biyadi. Qasaman bin najmihina hawa mal mu'afawa saqimu sawa. Fabi dunia ya wa akhirati, ya Rasulullah ikhud biyadi. Sayyidus sadati min mudari غوث أهل البدو والحضر. شهيد السادات من مضر غوث أهل البدو والحضر. صاحب الآيات ka mi wal hi
قمر طابت سريرته وسجاياه وسيرته قمر طابت سريرته وسجاياه وسيرته صفوة الباري Rasulullah ya Habiballah marat aynun wa laysa tara misla tahabil waro basyara Babunglahi mutamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullahi khudbiyadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup sekian selawat dari kami. Mohon maaf bila banyak kesalahan. Lagi masih belajar. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Cek.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuku sim kuring dipika hormat Kepala Desa Naringgul. Nuku sim kuring dipika hormat Ketua RW 01 Desa Naringgul. Anu kusim kuring dipika hormat Ketua RT 1 2 3 4 Anu kusim kuring dipika hormat Ketua DKM. Nuk tehilap anu kusim kuring dipika hormat tokoh masyarakat sarang pamuda sarang para undangan anu parantos hadir di patempatan ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah urang parantos riung mumpulung pungawung paamprok jonghok dina acara ngamumule kalahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon izin dina raraga acara ieu abdi sarang rekan mimpin acara di mana acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehilap solawat sinarang salam mugia dilimpah curahkan ka urang sadayana salaku umat mantena ya solawat beserta salam nemetus di dawamkeun sate acan dibuka pointen lajeng kasusunan acara anu bade dipaparkeun ku rekan abdi mangga. Sim kuring dina acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu ditugaskeun janten pangjajab acara nu mawi kitu nyuhunkeun widina abdi kangon jebatan sababaraha acara nu bade dipidangkeun dina wengi ayeuna. Acara anu kahiji nyaeta pembukaan, anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an, anu katilu sambutan-sambutan, anu kaopat acara inti nyaeta tausiah ti para mubalig, sareng anu terakhir doa tutup. Supados teu nyangkolong kana waktu, sumangga urang buka ieu acara ku bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga urang lajengkeun ka acara nu salajengna nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade diaoskeun ku saderek dan urang santri. Ya. Mangga dihaturanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya شاهدا إنا أرسلناك شاهدا
basyiran wa nadhira. وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا بسم الله الرحمن الرحيم يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين
وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم Sadaqallahul Aliyyul Azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Rasulillah wa alihil athahar. على رسول الله وأصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanu atas ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Akang santrinya. Mudah-mudahan ku diaoskeunna ieu ayat suci Al-Qur'an masihan karidoan kana acara urang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu salajengna moenten acara sambutan-sambutan nya teh. Kangge salajengna sambutan dihaturanan ka ketua panitia sekaligus ketua DKM Masjid Jamin Nurul Hidayah, kangge waktu sarang tempat di saya bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, terutama panginten dipika hormat Bapak Kepala Desa beserta jajaran anak tingawitan Pak RT, Pak RW. Sakatut setap panginten anu alhamdulillah tiasa hadir rerumpaheun ka pangulem simkuring sareng reng-rengan di kedekaeman oge panginten di KRW-an anu sakaligus panginten ieu acara gabungan kitunya, acara gabungan rehna menurut kesepakatan panginten upami rojaban dipusatkeun di Pontren, upami muludan panginten dipusatkeun di kedekaeman. Kumari kitu panginten alhamdulillah pisan dina ieu waktos Allah Subhanahu wa taala parantos istilahna teh ngaijinan ka urang sadayana ieu acara tiasa berlangsung sok sanaos tadi panginten cuaca katingalna rada kirang pas sareng kahoyong urang gitu nya, tapi hal ieu insya Allah panginten eta langkung sae munggu Allah cuaca sapertos kieu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, salawat sareng salam mudah-mudahan ditetepkeun, dilimpah curahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hal ieu panginten urang ngaharepkeun pisan pangitannya, ngaharepkeun pisan boh ayeuna atanapi jaganing baring urang ngengingkeun anu namina sapaat ti anjeuna anu kasebat panginten jaganing baring urang ngengingkeun anu namina sapaatul ujma ti anjeuna. Amin ya Allah
ya robbal alamin. Para santri santriat anu kusim kuring dipihormat, oge panginten kaum muslimin muslimat, jamaah Masjid Jami Nurul Hidayah pada khususna, pada umumna panginten kaum muslimin muslimat anu aya di tempat sejak panginten tolabul ilmi, panginten sim kuring sareng reng-rengan alhamdulillah panginten dina ieu saah malam mingon anu biasa panginten acara rutinan nya, acara rutinan di KDKM-an jilot nya, jilot mingonan ayeuna panginten ieu dina ieu waktos disarengkeun sareng memperingati Maulid Nabi atanapi dilahirkeunana junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi walihi wasalam. Ieu mudah-mudahan ngajantenkeun istilahna teh buktos nya, buktos urang cintana ka jeung ka Kangjeng Rasul nyata ku ngayakeuna ieu kagiatan. Nu mawi kitu panginten urang niatan nya, urang niatan urang sadayana khususna panginten di KRW-an 01 nya, ngawitan ti RT 1 dugi ka RT 4 urang niatan urang dina ieu waktos sejak pangintennya sejak mieling jungjunan Rasul atanapi rahil lahirna jungjunan Rasul supados urang kalebet nya, kalebet dicatet janten umat anjeuna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak miwah ibu oge panginten pemuda pamudi nya marurang kalih anu kesim kuring dipihormat dina ieu waktos panginten sim kuring aya tilu hal anu bade didugikeun. Anu kahiji panginten sim kuring sejak ngahaturkeun nuhun ka sadayana warga masyarakat KRW 01 anu entos istilahna teh ngadukung karena ieu diselenggarakeun acara Maulid Nabi ieu secara panginten nanti swadaya panginennya, secara swadaya. Jadi alhamdulillah sim kuring ngaros regreg katinggal di lebet oge di madrasah penuh di doge panginten santri-santri atos katinggal saruhud badeng sejak panginten tolabul ilmu. Tah mudah-mudahan hal ieu ngajantenkeun tadi teh urang dicatetna janten umat Rasul nyaeta umat Muhammad sallallahu alaihi walihi wasalam nya. Anu kaduana panginten sim kuring dina ieu waktos sejak panginten nya sejak ngaturkeun nuhun ka para tamu undangan nya, nutos oge kersa rerumpaheun kana pangulem sim kuring sok sanaos tadi dina kaayaan cuaca nya henteu sesuai sareng kahoyong urang nya, tapi ku sim kuring tadi tos didugikeun insyaallah panginten ieu cuaca mungguh Allah mah langkung sae nya, mudah-mudahan. Teras anu katiluna panginten sim kuring dina ieu waktos panginten nya, dina ieu waktos sejak intina pangintennya nyuhunkeun dihapunten lah, nyuhunkeun dihapunten ka sadayana rehna panginten da ari ngempelkeun secara khusus sim kuring teh rada sesah ieu mah pergi ka Uninga we panginten ka Pak RW, ka Pak RT, oge ka Pak Kades sareng rerengrenganna sim kuring aya dina kepengurusan KDKM-an teh teu karaos tos lami gitu nya, tos lami dugi ka upami teu lepat di etang-etang teh tos langkung tina waktos anu dijanjikeun gitu ti payun teh waktos dipilih sim kuring di waktosan ku warga teh 2 tahun gitu nya. Ayeuna sarasna tos 4 tahun, tah teu mami kitu panginten sim kuring dina ieu waktos sejak pisan pangintennya ka Pak RW sim kuring panginten
sanes hartosna henteu ngadukung karena kegiatan keagamaan, simkuring tetep panginten sok sanaos teu janten ketua DKM nya, simkuring tetep insyaallah panginten satekah pola anu kadada kadugama insyaallah simkuring ngarojong karena program-program keagamaan nya atanapi ke DKM-an khusus anu aya di lingkungan RT 01 atanapi RW 01 oke okay, ke DKM Nurul Hidayah ieu. Tah panginten simkuring dina ieu waktos pisan teh panginten sejak nanti amit pangintenna kasadayana istilahna teh meureunan tipayun dipilih katingali tarang saur sebut temanya unur oge kedah katingali punduk kitu nya. Tah simkuring sanesna naon teu aya hal anu ieu tapi dina alasan simkuring ngundurkeun diri ti kepengurusan teh tadi kahiji tos lami teuing tos 4 taun emut simkuring pangemut simkuring 4 taun teh lami lah di kepengurusan mah jadi jigana teh rada jenuh lah gitu nya rada jenuh kanggo rerencangan istilahna teh nanti kerjasama sareng simkuring tak kumari gitu panginten kedah aya penyegaran tanya kedah aya penyegaran da wajarlah ai 4 taun mah digentos deui gitu nya. Jadi eta anu pertama panginten tos lami teuing, anu kadua simkuring sesah ngabagi waktu kitu nya kanggo mokuskeun kegiatan di KDKM-an. Kumargi simkuring masih keneh aya dina tungtung curug kitu nya tungtung curug nu sanes. Jadi simkuring kadang-kadang aya kegiatan di KDKM-an simkuring teu tiasa ngiringan asa naon teh asa teu puguh. Tah kumari kitu panginten simkuring dina ieu waktu sejak Widi panginten ka Pak RW, Pak RT, RT di KRW 01 simkuring sejak panginten mengundurkan diri insyaallah panginten serat pengunduran dirina secara resmi Pak RW ayeuna oge insyaallah ku simkuring disanggakeun panginten kanggo tampek kepemimpinan KDKM-an ku simkuring disanggakeun penuh ka Pak RW kanggo ayeuna satu acana aya pemilihan tah pamitos aya pernyataan di simkuring saperos kitu meureunan Pak RW mangga eta mah iraha wae ngayakeun rempugan kanggo pemilihan ketua DKM gitu kitunya eta mah panginten anu ku simkuring didugikeun ieu teh supados janten pertimbangan sareng janten awan sebat teh nya pangartosan ti sadayana pihak sanes hartosna simkuring alim icikubung di bidang keagamaan sanes. Nah, singsa Allah tadi oge saupami program KDKM-an anu kadada kaduga ku simkuring insya Allah simkuring tetep nya tetep ngadukung tetep bade ilubiung gitu nya ilubiung saka tiasa sareng saka duga simkuring tapang itu eta anu paling pokok anu simkuring hoyong cumarios dina ieu waktu sejak panginten tadi amit tina kepengurusan kepengurusan KDKM-an disanggakeun ka pemerintah setempat panginten ke RT ke RW-an tangkin panginten Pak RW tiasa ngadamel waktos kanggo milih kanggo kepengurusan atau nepi ke lowongan di ketua DKM ari kanggo ke anggota ke bawah mah mangga eta mah masih keneh siap pangintennya mung panginten di ketua ke DKM-an eta mah panuhun pisan nya panuhun pisan ka Pak RW panginten eta mah sanes simkuring tadi henteu nya henteu niat istilahna teh nebihan tina kegiatan keagamaan sanes audzubillahi min dzalik ain nebihan tina kegiatan agama nya tah dina hal ieu panginten sakali deui simkuring nyunkeun nada dihapunten istilahna nada dihapunten ka sadayana dina salami panginten simkuring aya di kepengurusan panginten boh bilih tema aya kebijakan anu kirang istilahna teh merenah atanapi nya kebijakan anu kusimkuring pernah diputuskeun kirang pas sareng rerencangan eta mah hapunten anu kasuhun panginten kitu tah mung eta panginten anu penting namah kitu nya simkuring hayang cumarios dina ieu tempat mah ari anu tadi mah istilahna teh nya ngaturkeun nuhun ka sadayana eta mah nya secara ieu ge memang simkuring tetep ngaraos bangga lah atas dukungan ka sadayana pihak dina ieu saah dina ieu waktos panginten terselenggara na ieu acara teh panginten atas kerjasama bareng sadayana nya ti warga
masyarakat ke RW-an 01 gitu nya. Di berbagai pihak, di tokoh agama, tokoh masyarakat, ya, tokoh pemuda, oke, ikut campur, ya, ikut bareng dina ieu kegiatan, alhamdulillah tiasa kasanggakeun, atanapi tiasa berlangsung secara, ya, bisa dikatakan lah meriah, ya, dina waktos ayeuna mah gitu, da masih kene dalam situasi pembatasan kene aya salaresnamanya, tapi alhamdulillah dina waktos ieu pas tos aya kelonggaran-kelonggaran sehingga kegiatan anu nyumpingkeun seueur jalmi henteu patos hariwang teuing gitu aya nama. Tapangitan mung sakitu anu tiasa kasanggakeun, hapunten anu kasuhun, panginten hatur nuhun karena segala rupi kasayan ti sadayana, mudah-mudahan hal ieu ngajantenkeun kasayan kanggo urang sadayana kalayan jaganing baring insyaallah kasampeur ku urang sadayana ngajantenkeun cukang lantaran urang diselametkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina hal-hal anu teu dipikiharep ku urang sadayana. Hampir gitu, panginten satacana mungkur sim kuring ditutup ku doa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar billahi taufiq wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sambutan anu kahiji parantos didugikeun anu salajengna teh anu salajengna nyaeta sambutan ti pihak pemerintahan ti Bapak Kepala Desa Desa Naringgul dihaturanan kangge sambutan waktu sinareng tempat disayogikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapunten anu kasuhun, sim kuring suantena rada awon. Sanesna beuh wae sanes punten. Ai muludan matos katilu wengi ayeuna pangitan. Patali sim kuring kaganggu kesehatan kirang langkung parantos sasasih langkung pangeten tikawit 17 Agustus sauih pawet di Cianjur sim kuring karawas bika ayeuna masih tacan sembuh kukituna apunten biri cariosan sim kuring teu bentes rada jero gitu apunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin wa ala alihi wa sobihi ajmain amma ba'du. Kanggo mukadimah itbakan utipayun urang mempersingkat waktos kumargi tos wengi bapak-bapak miwah ibu hadirin sadayana utamina ka saderek pengatur waktos anu kusim kuring dipihormat pangresa Bapak Ketua DKM miwah jajaran kusim kuring dipihormat Bapak MUI Desa Naringgul beserta jajaran kusim kuring dipihormat oge rekan sim kuring perangkat desa dugi ka Bapak Dusun Bapak RW Bapak RT kusim kuring dipihormat teka kantun pangresa abi pimpinan pondok pesantren Yanuru Al-Qur'an ini kusim kuring dipihormat para asatid wal asatidah bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sadayana anu sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ieu urang sadayana tiasa kempangariung mung kok ngaronyok hempak merbayaksa di ieu tempat di nararaga peringatan Maulid Nabi sakantenan sareng pengajian jilot nu alhamdulillah tempatna di Masjid Jami Nurul Hidayah RW 01. Kukituna
Simkuring atas nami pemerintahan desa Naringul, pengintan ngadede ngarojong karena sakumaha kegiatan ieu anu di sesepuhanku pengersa ketua DKM beserta rombongan. Nanging pangintan kasauran neme pangersa ketua DKM Bapak Anung dipayuneun urang sadayana anjeuna tos mengundurkan diri dari jabatan ketua DKM. Kukituna pangintan ieu salah sawios PR Bapak RW miwah Bapak-bapak sadayana di KRW Antipar KDKM Nurul Hidayah pangintan kumargi DKM aya nama di SK-an ku kepala desa pangintannya DKM teh di SK-an kepala desa upami tos terbentuk atanapi berlanjut oge pangintan wayahna Pak RW enjing pageto laporan ka desa ketuana, sekretarisna, sareng, bendahara. Kumargi, kedah di SK-an, ngalangkungan SK Kepala Desa. Nah, itu penginten, PR, Pak RW, sareng para tokoh agama di dia, penginten. Bapak-bapak miwah, ibu hadirin sadayana, alhamdulillah orang sadayana tiasa silaturahmi, patepung laung di ieu tempat. Mudah-mudahan silaturahmi orang sadayana tos tekaraos tepung dari mulut asa cikenehnya asa cikena iana tos tepung dari sasih mulut mudah-mudahan orang sadayana sing dibarokahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu salajengna satu acana karena acara inti tausiah ku pangersa Al-Mukarom ke Simkuring atas nami pemerintah desa Naringul dipasihan kanggo ngadugikeun anu kaitanana tugas Simkuring sareng warga masyarakat di desa Naringul eta pangenten anu kahiji bilih aya salah sawios warga masyarakat utamina di RW 01 aya tanah taros naha meureun desa Naringul ayeuna jempling. Nah, jempling teh aya kegiatan naon-naon pembangunan segala rupa meureunnya rada menurun gitu. Tapi alhamdulillah kegiatan kamari geus kalangkung kegiatan keagamaan teras deui panginten gebiar kegiatan 17 Agustus ku berkat rojongan dorongan warga masyarakat alhamdulillah katawis ku Simkuring panginten aya peningkatan kumargi 2 tahun liren 2020 2021 teh aya kegiatan ku ayana panyawat Covid teh ayeuna dina 2022 alhamdulillah urang sadayana tiasa ngalaksanakeun deui kegiatan kumpul-kumpul panginten tapi henteu lepas oge tina prokes kesehatan anu parantos ditangtukeun ku pihak pemerintah eta alhamdulillah Simkuring ngaturkeun nuhun kasadayana lapisan masyarakat anu parantos ngarojong dina sabar rupi kegiatan kamari sukses panginten nu alhamdulillah anggaran oge janten tiasa cekap di berbagai dorongan di warga masyarakat lajeng bantosan ti Pamsimas cai alhamdulillah lebet kanggo ngabantos kegiatan MTQ sareng gebiar panginten kirang langkung 3 jutaan ti Pamsimas air bersih lebet ngabantos karena kegiatan teras oge ti Bumdes kanggo lebet oge kanggo kegiatan-kegiatan alhamdulillah. Bapak-bapak mewah ibu hadirin sadayana urang langkung jelaskeun bilih Bapak Ibu sadayana kumaha anggaran 2022 ayeuna Simkuring teh aya musyawarah teh aya naon margina dina 2022 anggaran teh langsung diplot janten
hasil musdes, hasil musyawarah teh teu guna gitu. Diplot ku aturan presiden nomor 114 tahun 2002 hiji. Anu peruntukanana tina dana desa bilih. Nah cenah aya dana desa teh aya geuning miliar-miliar tapi eueuh rarapna bilih ku sim kuring urang jelaskeun. Dana desa kanggo desa Naringul dipangkas kirang rangkung 300 juta tikawit 1,2 M janten 900 juta rupiah dana desa. Geuning gede. Kana naon? Urang uraikeun. Menurut peraturan presiden nomor 114 anu 800 teh digunakeun kahiji keur mayar BLT dana desa kirang langkung 40%. Kantun ngetang we 800 juta potong 40%. Saban berarti 360 jutanya kanggo BLT dana desa anu seueurna 102 orang sadesa. Eta wajib tetiasa di oper alih deui salami sataun. Eta alhamdulillah tos dibayar-bayar teu dipotong sarupiah pun. Eta pangitan ditamih deui 20% kanggo ketahanan pangan nabati hewani sareng penyediaan stok pangan. Ditamih deui penanggulangan COVID, masih penanggulangan COVID 8%. Parantos kagunakeun sapalih nanging aya keneh teu acan digunakeun kanggo penanggulangan COVID nu 8%. Mudah-mudahan teu kaganggu ku COVID, insyaallah kusim kuring bade dialokasikeun kanggo drainase pembuangan air di simpangan anu Kawanasari Payuneun Boyeng tadi dinya. Insyaallah di RW 01. Mudah-mudahan dina sasi payun COVID nante teu aya deui eta anggaran teh sapalihna mah sadayana 8% atos kaanggo sapalihnya. Mung aya keneh sesa COVID panginten anu 8% insyaallah bade digunakeun kanggo drainase pembuangan air supaya eta cai anu kaditu henteu berceceran sanggeunahna meureun kitu tah rapih tah eta insyaallah di RW 01 mudah-mudahan dina sasi Oktober atawa nepi November dina tahap 3 ah eta sesana eta sabaraha cenah keur ngabangun dina dareum taun 2022 ngan 200 juta sesa anu 40%, 20%, 8% kirang langkung 200 jutaan dibagi 3 titik. Titik kahiji tutugan nyambung ka Desa Wangun Sari, teras kadua alhamdulillah atos kamari cikeneh di Kedusunan Cisireum, Cicukang. Lajeng anu katilu engke tahap 3 di datar kadu insyaallah penginten jalan lingkungan di datar ka RW 02 datar kadu. Nah dina ke tahap katilu sareng rupina sareng anu katipar insyaallah dina drainase eta. Tah eta Bapak Ibu sadayana supados ka uninga kunaon desa teu musyawarah percuma musyawarah oge musdes oge sawab diplot ku aturan presiden tos teu tiasa kumaha. Insyaallah kapayun 2023 mudah-mudahan COVID teu aya deui teu ngangarkeun di BLT nya da bangunan teh loba keneh beureunan insyaallah penginten ke diayakeun musyawarah seueur keneh bangunan teh kantenan kapalih ditu mah kapalih puntas disireum bilih tanda taros bapak-bapak naha kades teh ka dieu mah euy alang rangka sim kuring salami 2 tahun ngalur kapalih ditu kumari ka itu ka kantun pisan 2020 alhamdulillah pengerasan jalan antawis Garunggang ka jalur leuwih bedog sakamulya tos rengse. Ta ayeuna sim kuring tos sabarasa sih pelebaran jalan ti Ponok Sedong ka Jegang Desa Malati menghubung ka Ujung Jaya. Tos sabara mingon tos kengeng kirang langkung 1000 meter kantun 200 meter deui hancaeun pangitan eta. Insyaallah hoyong tembus mobil kadituna ka Ujung Jaya teras ka Cinerang ka Desa Cinerang janten poros desa ke alternatif eta panginten bilih
Nah, cenah karesta ka dieu mah eueuh. Nah, sim kuring teh fokus heula ka ditu pangeutan nya. Pangeutan eta. Anu terakhir sim kuring eta sekitar pangeutan informasi kegiatan sim kuring selaku kepala desa Naringgul. Lajeng anu terakhir hiji deui ya sim kuring kumargi seueur masukan ti warga masyarakat utamina ka RW 01 tipar tos sababaraha jami ka sim kuring ngaleubeutkeun saran sareng masukan panginten nu intina eta warga teh peduli kana kesehatan masyarakat itunya iya kesehatan lingkungan pangintun sim kuring punten hapunten anu kasuhun utamina ka anu gaduh tanah di payun ieu masjid anu dilingihan ku pengusaha pangintun barang bekasnya hapunten anu kasuhun sim kuring sanes bade menutup sanes bade menutup usaha hak orang lain sanes punten ulah lepat hartos urang badanten anu sasae-saena mangga kumaha cara solusina kumargi ieu teh ka RW 01 teh kalebet di perkotaan kahiji lingkungan sakolah kadua lingkungan pontren katilu panginten rumah penduduk nangke tos padat ayeuna aya di payun ieu teh panginten jabi deui ieu teh payunan pangimaran pangintennya kumaha saena supados usaha berjalan mangga teu nutup tapi panginten hoyong diperhatoskeun ketertiban pembuangan sampahna kedah kumaha bangunanana kedah kumaha supados katawisna henteu sareksek sareng teu pencemaran lingkungan eta kahiji lingkungan kesehatan masyarakat. Mangga ulah lepat pahamnya utamina ka pengusaha anu gaduh tanah ulah lepat paham urang badan tenu sae kahiji solusina kedah kumaha bangunana atau tinggalikeun sae panginten teras penyimpanan runtah-runtahna tertibkeun supados tertib katawisna teu berceceran oge teu ngaganggu lingkungan kesehatan masyarakat eta panginten pangapunten ka pengusahana atanapi kanu gaduh tanahna mangga urang badanten ngarempug supados usaha berlanjan warga masyarakat teu ngaraos ka ganggu atanapi ka wagel eta pangeutan rupina hapunten anu kasuhun intina ti sim kuring kaiji silaturahmi kadua pangeutan informasi sekitar anggaran pemerintahan desa Naringgul katilu panginten eta sim kuring kaitan sareng kesehatan lingkungan masyarakat. Anu terakhir insyaallah Pak Ketua MUI Desa Naringgul parantos rembagan sareng sim kuring pihak desa dina kaping 22 bertepatanana 22 mulud oge 25 mulud 22 Oktober bade aya pawai hari santri insyaallah teknisna panginten ku PMUI sareng-sareng rengan ke pawai hari santri urang gebiarkeun kurang sadayana anu insyaallah wengina aya tablik akbar lajeng kegiatanana eta tagobreg urang lombakeun lah kosidahnya ya siap ngan beureunna urang neangan keur hadiahna jeung pialana insyaallah pangeutanna ke pihak desa jeung pak MUI eta mah kitu moal mah tong nyuk tong mungutan ka masyarakat aduh kitu aduh harawat teh ampunten anu kasuhun eta informasi pangeutan mudah-mudahan sagala rupina urang sadayana sing dipaparinan kalancaran sareng aman amin ya Allah ya Rabbal Alamin dicekapkeun heula sakitu hapunten anu kasuhun boh bilih cariosan sim kuring lami teuing da biasa sok 5 menit teras deui pangenten bilih kirang nyekon mun nyekon teh hapunten anu kasuhun margi sim kuring nuju ka ganggu kesehatan kalian mudah-mudahan sim kuring
panyawat sing yang akan dicabut deh ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Rupina cekam sakit wae. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah parantos rengsek kangge nya sok sanaos pakades teh nuju teu damang urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan enggal sehat jasmani rohani botema aya warga nya nuju teu sehat mudah-mudahan panyawatna enggal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Anu salajengna panginten hiji deui sambutan ti Bapak Ketua MUI Desa Naringgul. Supados enggal panginten dihaturanan kangge waktu sareng tempat. Mangga. Nah, numawi panginten ieu waktu selami teuing da nembe atos cekap saurna cenah. Dilajeng panginten ka acara inti tetapi panginten kangge acara inti tos sapaket ku tipontren abdi panginten sarang rerencangan ayahnya hiji deui. Hapunten aya nu kalewat hiji deui acara santunan panginten aya santunan kangge anak-anak yatim teras kirang mampu sareng sabilillah. Mangga anu nami-namina disebat nami-namina disebatan ka payun pamit aya diwakilan wae. Oh ka hiji Agung ti RT hiji. Kadua Bayu ti RT hiji. Katilu Udin ti RT opat. Salajengna Ahmad ti RT opat. Ica ti RT 2, Ika ti RT 2, Dinda RT 3, Ayu RT 2, Chandra RT 3, Reski Maulana RT hiji. RT hiji. Sabilillah. Nisa Rizki ti RT hiji, Naupal RT 3, Hendra RT 3, Iki RT hiji, Diba RT 2, Kansa RT 2, Dimas RT 3, Una RT 3, Fatma RT 4. Mangga ya. Anu nembe kangge nami-nami murangkalih anu disebatan nembe tiasa walina tanapi murangkalihna ngahubungi pengurus panitia kedekaeman Masjid Jamin Nurul Hidayah ya. Atos pangeten ya. Mangga diantos supados ya. Tere ka acara inti. Janten nami-nami anu ieu teh kenging santunan ti hamba Allah saurna teh. Mangga dihaturanna supados cepet wae pangeten artosna mana? Oh. Iya, bade disangakeun ka bendahara DKM. Canak we ka bendahara DKM-nya anu tadi orang-orangna disebatkeun nya. Nya anu ayeuna aya mah canak we ka bendahara DKM. Ya. Sok, supados waktu singkat. Tiasa dipengker panginten nya di lebet ya. Lajengkeun ka acara inti. Sate acara inti panginten abdi selaku pembawa acara sareng rekan pamit undur diri abdi serahkan kangge acara inti ka pihak pesantren Yanuru. Hatur nuhun tina sagala rupi kakirangan. Ya hapunten anu kasuhun bila aya pacariosan anu kirang merenah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah namai urang sadayana nyakseni pangeten karena segala rupi sambutan ti aparatur kepemerintahan oge ti DKM Masjid Nurul Hidayah. Pangeten supados tenyang kolong tingkana waktos urang lajengkeun wae karena acara tausiah anu insyaallah tausiah salah kaceplosan son. Mangga ka sadayana jamaah panginten urang sasarengan ngadeg panginten ngagungkeun ka guru urang sadayana anu baris panginten ngisi dina wengi ayeuna. Maka Syekhuna al-Mukarram guru urang sadayana al-waktu wal-makan falyatafadhal masykur. Cik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu ala alihi. Allah ya Nabi bahil jabini
Allah sallallahu ala Muhammad ya Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah sallallahu ala Muhammad ya Allah sallallahu alaihi wasallam ya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atha nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam wakhtassahu bisyamlatin mustamilatin alal hikami wal ahkam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu ala dawam. Amma ba'du, wa'alamu ma'asyiral ikhwan hafidhanallahu wa iyyakum minal afati wal baliyat wa ja'alanallahu wa iyyakum min ahlil khairat wa akrimu maulida nabiyyikum fa innahu min aqrabil qurbat. Qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi qasasihim 'ibratul liulil albab. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, innallaha ba'athani rahmatan lil alamin wa hudan lil muttaqin. Anu dipihurmat aparatur pemerintah Desa Naringgul, Bapak Kades serta sadayana jajaran anu nampak hadir di ieu tempat, anu dipihurmat para kiai, para ajengan, para ustadz, ustadzah, guru ngaji sadayana, wabil khusus pimpinan pondok pesantren Yanuru, wabil khusus pimpinan pondok pesantren Yanuris, oge nu dipihormat ketua DKM Masjid Nurul Hidayah anu tadi tos ngalengserkeun diri, mengundurkan diri,
Mudah-mudahan doakeun kurang sadayana pengorbanan anjeuna, tugas anjeuna salami, ngemban tugas janten DKM sing janten berkah, amin. Anu dipihurmat para sesepuh, kasepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Anu dipihurmat aparat setempat, Bapak RW, Bapak RT, sadayana. Wabil khusus para panitia anu nyelenggarakeun ieu acara. Oge anu dipihurmat ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah. Oge santri-santriah. Alhamdulillah tiasa kumpul ngariung dina acara muludan, dina acara ta'zim wa takrim dilahirkeunana junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didoakeun mudah-mudahan para santri hidup sadayana masa depan sing janten ulama-ulama anu soleh, sing janten tokoh-tokoh agama anu soleh, sing janten pamingpin-pamingpin anu kuat nyepeng kana ahlus sunnah wal jamaah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, bapak, sadayana, warga Kampung Tipar, dina danget ieu urang sadayana cunduk waktu nurahayu titik wancin mustari waluya mangsa ayeuna, urang seja syukur ka Allah Subhanahu wa taala wirehna tiasa jadi bagian tina salah sawios umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tiasa nyiarkeun agama Allah, anu tiasa ngahirupkeun sunnah Rasulullah. Dina danget ieu acara peringatan dilahirkeun junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangtosna anu dibobotohan ku para pengurus DKM, dibantos ku warga jamaah sadayana Kampung Tipar. Mudah-mudahan urang ngaharep ka Allah Subhanahu wa taala teu aya lintang urang sagala rupi pengorbanan dikorbankeun dina ieu acara teh urang ngarep hoyong kaangken janten umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehinggakeun sing saha-saha jalma anu ngagung-ngagung saur Sayyidina Umar, man azzama maulida nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Jalma anu ngagung-ngagung, ngamumule, ngabangga-banggakeun kulahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka eta jalma teh kalebetkeun jalma anu ngahirup-hirup Islam. Jalma-jalma anu ikut andil dina ieu acara ku rupa-rupa pengorbanan, jadi syafaat, jadi pitulung, jadi panghalang tina panasna siri neraka, amin. Kabayang kete urang Tipar diudag-udag di akhirat teh ku seuneu neraka. Wabring-wabringan urang Tipar teh. Ibu-ibu dibeberi ku seuneu neraka. Pas dibeberi kitu kejlig Bapais ngahalangan. Sebab ibu-ibu nyeun Bapais. Keur diudag-udag kitu kejlig peuyeum. Kejlig ranginang. Kejlig kustik. Eta nu bakal ngahalangan kana ngudag-ngudagna seuneu neraka. Sabab
dipintonkeun pengorbanan ibu nyeun Papais, pengorbanan ibu nyeun Sangu Koneng, pengorbanan ibu nyeun sagala rupa olahan supaya katuang dina acara peringatan Maulid Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu insyaallah janten syafa. Bapak-bapak diudag-udag kuruhak seudeula raka gejlig son. Gejlig panggung, teu nyeun panggung katanya. Gejlig meureunan background. Ngadingding ta background teh ngahalangan. Gede jeung leutikna tergantung ka hiji niatna. Pokok pertama. Jadi pengorbanan teh kumaha? Niat, niatna naon? Jeung ukuranna sagede kumaha? Kadua. Sanajan 10.000 ari niatna ikhlas, ridho, insyaallah bakal jadi badag eta 10.000 teh, Bu. Sanajan 100.000 tapi bari kukulutus ka RT anu mentana, bari ngulutruk ka anu mentana, bari teu pati ridho we kitu. Kukulutus dibere sakitu, mere sabar berena mah 100.000 leuwih gede ti batur ngan kukulutus, maka megatana lagi leutik kitu. Kadang-kadang sagede 100.000 we. Lamun niatna goreng pa patut. Pokok pertami niat. Sakalihna ti eta jalmi-jalmi sadayana anu ikut andil, jalmi-jalmi sadayana anu ikut hadir, termasuk santri-santria insyaallah ku hadirna dina acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tandaning urang teh bangga, tandaning urang teh bungah, tandaning urang teh atoh syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ku hadirna ieu jadi panghalang seuneu neraka ngudag ka urang insya. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya teh bingung barudak deh, barudak deh hareupeun. Ibu-ibuna ada di madrasah nya teh. Jadi asa ngaji di madrasah we teh asa dikobong. Hadirin jamaah rahimakumullah, pangapunten pangintennya ieu saala kadarna ngisi dina acara dari intina nama. Urang teh ta'zim eusina nama pangaosan. Gitu. Hari pangaosan mah minggonan nya. Samingon sabaraha kali di dieu mah alhamdulillah syahriahan gitu. Tos munal ilmu-ilmu nana mah ieu mah syiarna urang sadayana. Gitu nya. Ieu teh urang teh tandaning syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana para jamaah teh syukur ka Allah kulahirna Kangjeng Nabi diacarakeun seperti kieu masihan katuangan sodakoh namina ya, insyaallah janten ganyaran ya, amin. Hadirin jamaah rahimakumullah, sakedik panginten, dina acara Maulid Nabi tiba heula nepi ka ayeuna anu diguar ku para mubalig tangtosna anu berkaitan sareng kelahiran Kangjeng Nabi, atanapi tareh-tareh nya perjalananna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi timimiti aya acara muludan nepi ka kiwari, nepi ka peuting ayeuna. Tos sabaraha kali urang milu muludan. Ke barudak we ieu mah, dan hareupeun aya ge barudak. Tos sabaraha kali neng. Saumur hirup. Timimiti gubrag. Nya ka alam dunya nepi ka ayeuna urang milu muludan, sanajan keur orok urang teh sok dibabawa laras. Lamun anu indung bapakna teh memang resep kana muludan. Ya kecuali lamun golongan Wahabi. Tapi insyaallahnya ibu ramah hidup sadayana resep tiba lagi kana muludan leres.
sabab tiba heula tos aya muludan teh. Ngan dina setiap mulud nu dibahas tareh-tareh tikawit dikandung tikawit penciptaan nur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi kadanget ayeuna kira-kira inget keneh henteu. Kahiji Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkeun dina malam naon? Senin. Pasti dangeus mal kumaha santri mah. Bisa ngajawab. Jadi khitobna ka santri, aya nu ngobrolna ka santri, khitobna mah ka sadayana ibu-ibu kupingkeun. Bilih hilap. Bilih lemah lamun dina HP mah lamun geus beureum. Tah di bawah 15% teh kan langsung beureum. Itu teh rada lobet. Jadi muka-muka kana aplikasi-aplikasi teh sok rada lemot. Ah, dicas deui. Jadi muludan teh itung-itung ngecas karena mahabbahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina taun Islamna tanggal sabaraha? Oke, can ditanya bulanna mah. Karek ge tanggal sok ngaleuleuwihan. Bulan. Nah, kusabab kitunya baheula macan aya Rabiul Awal jadi tahunna tahun gajah. Masehina tanggal tuh geuning santri ge loba keneh nu ngabalihem. Masehina tanggal 20. Bulana bulan April. Tahunna ayo he tahun gajah sileng. Tahunna tahun 670. Ya teh kumaha santri gegeuningan parah. Sahara Allah. Ibu-ibu kitan-kitan tarerang harapal teh. Eh? Harapal teh. As-salatu alaika ya Nabi, assalamu alaika ya Rasul, assalatu alaika ya Nabi, assalamu alaika ya Rasul, assalatu alaika ya Nabi, assalatu alaika ya Rasul, assalatu alaika ya Nabi, assalamu alaika ya Rasul. Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana Arab kuresnya bangsana Ramana Gusti Abdullah Ibu Nasiti Aminah dibabarkeuna di Mekah wengi Senin tahun gajah Rabiul Awal bulana tanggal ka-12 April bulan Masehina tanggal ka-20 ari bilangan tauna genep ratus cariosna 70 panambahna sareng sahiji punjulna Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ninggal cahaya mening empur di bumi nahurung mancur babar taya kokotoran orok mil kenging nyepitan socalir kenging nyipatan sarta harum can hafal. Allahu Akbar. Itu sejarah kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
naha Kanjeng Rasul make dilahirkan, naha Kanjeng Rasul make diutus ku Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia. Tiantawisna Allah Subhanahu wa taala ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ieu alam dunia salah sawiosna permintaan bumi. Dicariaskeun ku salah sawiosna Syekh Ahmad Ali Arjuljani nyebatkeun bahwa ieu bumi teh salami kurang lebih 600 tahun. Dikawit Kanjeng Nabi Isa diangkat ku Allah Subhanahu wa taala ka langit, maka penghuni bumi berperilaku jahiliyah, berperilaku seperti hewan. Kusabab naon? Kusabab teu aya rasul, kusabab teu aya jalma nu berilmu, kusabab teu aya na anu ngabimbing, anu ngajarkeun ka umat dina waktu harita. Salami sabara taun? 600 taun. Kalakuan-kalakuan penghuni bumi dina waktu harita seperti hewan. Kusabab teu aya rasul, kusabab teu aya ulama, jalma-jalma anu ngadidik tentang peradaban Islam. Sehinggakeun kalakuan manusia seperti hewan. Tingali dina surah Al-A'raf. Walang qad dharana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal. Tinggal ini. Lamun temah manusia di muka bumi geus teu aya nu ngadidik, teu aya anu ngajarkeun tentang hukum, hikmah, ilmu, adab, tata krama, maka perilaku manusia itu seperti hewan. Sabab teu mengenal ayat-ayat Allah, teu mengenal naon kitu ciptaan-ciptaan Allah, teu mengenal Al-Qur'an. Boga hate teu dipake napakuran keagungan-keagungan Allah. Boga kuping teu dipake ngupingkeun kana ayat-ayat Allah. Boga soca teu dipake ningali kana ayat-ayat Allah. Ulaika kal an'am. Maka manusia nu kitu seperti hewan, seperti binatang. Balhum adol, bahkan lebih sasat, lebih hina, lebih baragajul, lebih bedegong tibatan hewan. Gitu. Ya. Imam Nawawi nyebatkeun, Sayyidina Ali nyebatkeun, laulal ulama lakanan nasu mislal bahaim. Lamun temah teu aya ulama, pasti manusia teh seperti hewan. Lamun temah ditipar, teu aya kiai, teu aya ajengan, teu aya jalma nu mapatahan tentang hukum-hukum syariat Islam, maka kampung tipar bakal seperti binatang. Lamun desa naringgul teu aya ulama, lamun kecamatan naringgul teu aya kiai, lamun sakabupaten, sagubernur, sa-Jawa Barat, sa-Indonesia, sa-dunia, teu aya jalma-jalma anu ahli ilmu ngahiung sona. Maka penghuni alam dunia, penghuni Indonesia, penghuni Jawa Barat, penghuni Cianjur, penghuni Naringgul, ia seperti binatang. Langkung tipayun berarti bersyukur ku ayana urang, ayana para ulam, ulama, ayana para kiai, ayana para acengan, ayana para ustadz,
ustadzah, guru-guru ngaji anu terus-terusan ngadidik ngajarkeun tentang hukum-hukum syariat Islam. Betul. Nah itu. Nah ngeri bumi teh, nyeri hate. Sehingga kan bumi ngadua ka Allah Subhanahu wa taala 24 jam kali 600 tahun sabaraha. Ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ajirni min hadhil qurub wa ajirni min hadhil khutub. Ya Allah, selamatkan abdi, datangkan ke abdi, utus ke abdi. Ia penghuni alam dunia, penghuni bumi teh geus raruksak prilakuna, pinuh ku bencana, pinuh ku malapetaka di mana mana sabab timbulna bencana, timbulna petaka teh itu atas dasar prilaku manusia. Tinggal di dalam surah Ar-Rum, zuharul fasadu bil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Bukti nyata ruksakna ayana karuksakan di muka bumi kusabab atas prilakuna manusia. Nah tidinya diijabah we ku Allah Subhanahu wa taala nya kusabab tuli-tulian ngadua istiqomah. Gitu, ari istiqomah ma aiku hayu-hayuhan ngadua ma diijabah ku Allah. Gitunya. Sanggup teu ibu bapa sadri yeuh ngadua salila 600 tahun kali 24 jam tuli-tuluyan teu eureun sanggup henteu. Ngadua sakali rada panjang ge imam tapi ka kukulutus. Ka imam geus cangkul, mimiti alus ngangkat tangan teh cirina kitu. Ibu-ibu, bapak-bapak, lamun ngadua teh alus, luhur. Lila imam teh pan beki hanap. Soke lo tinggalikeun lamun dina tahlil. Angkat tangan luhur de sumanget. Yeah. Tereh kana joneng. Nah, tereh dibagi pincuk, tereh tuang. Imam beki lila nu mingpin doanana teh. Beki hanap, beki hanap, beki cangkel kulapes. Tah itu biasa ada orang ya, di mana ngadua lila teh sok kalaka tungtungna beh dituna ngarasul lila teh ieu imam teh ngadua anana teh sakit teu beuteung geus kurubuh kande kah sebetul apal wae sidik tahlil bada asar teh kan karek beres macul di sawah can dahar can naon gitu dibere ieu nu ngadua lila pan rada ngarasula ka ditu teh kukulutus we haing kieu caranana mah teu tadi mah wae ka dieu geus teu kuat beuteung ieu. Tina ikhlas ge jadi henteu ikhlas. Nah, tinggal di bumi mah. Dijabah ku Allah Subhanahu wa taala bertepatan tanggal 12 Rabiul Awal, Allah Subhanahu wa taala ngagubrageun hiji makhluk anu janten kakasih Allah Subhanahu wa taala, makhluk anu bakal jadi pemimpin sadayana umat, makhluk anu bakal ngarubah tina zaman jahiliyah menjadi zaman moderniyah. Nyata ku lahir da baginda Rasulullah sallallahu alaihi setengah sebelas. Naon anu dibawa ku baginda Rasulullah ka ieu muka bumi? Teu aya deui saur Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama buitsu liutammima makarimal akhlak. Kaula diutus kusabab ningali perilaku manusia jahiliyah seperti hewan, maka bakal disampurnakeun ku kaula akhlakna. Eta innallaha ba'atsani rahmatan lil alamin wal hudal lil muttaqin. Yeuh, Allah ngutus ka kaula teh supaya manusia di alam dunia saling pikanya. Allah ngadawukeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tesapa tipati kaula ngutus ka anjeun Muhammad terkecuali kaula teh dek naon kitu muka kasih sayang keur ieu alam supaya ayana cinta kasih
nya dituntun ku syariat agama na Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah rahimakumullah. Ieu conto-conto anu diajarkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak-akhlak anu terpuji anu diajarkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu patut anu wajib hukumna keur urang anu jadi umatna diikuti. Sehinggakeun ku mulia-mulianna baginda Rasul tikawit diutusna tikawit lahirna ka alam dunya suatu anugerah anu patut disyukuri sehinggakeun sadayana umat anu mengakui umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngarasa bangga, ngarasa bunga ku bagi ku lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab yakin saur Kangjeng Rasul man farihabi farahtu bi. Saha-saha jalma nu bungah ku lahirna kaula, maka kaula bakal ngabungahkeun ka eta jalma. Bungah teu urang ku lahir Kangjeng Rasul? Bangga teu ku lahir Kangjeng Rasul? Syukur orang kulahirna Kangjeng Rasul. Sabab besti, sabab wajib hukumna orang mensyukuri nikmat Allah. Sedangkan lahirna Kangjeng Rasul teh ieu nikmat paling agung. Lahirna Kangjeng Rasul teh naon? Nikmat paling agung. Sayyidina Ali an-ni'amu ay a'zomuha sitatu asya'a. Panggede-gedena nikmatnya aya genep. Urutan pertama nikmat paling agung itu adalah wujuduhu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kusabab ayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusabab urang bungah, kusabab urang bangga. Surah Allah Subhanahu wa taala kul bifadlillah wa bi rahmatihi fadzalika falyafrahu huwa khairum mimma ajmaun huwa khairum mimma yajmaun. Ucapkeun ku anjeun Muhammad kalawan karunia Allah, nikmat Allah, kanyaahna Allah, maka falyafrahu kudu bungah. Ye syukur teh salah sawiosna parentahan Allah Subhanahu wa taala ku sabab urang bungah, urang ngayakeun syukuran, ari syukur ieu teh diparentah. Dina Al-Qur'an, fadzkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Berarti lamun jelema teu bungah ku lahirna Kangjeng Nabi, teu syukuran ku lahirna Kangjeng Nabi, eta jalma teh kufur nikmat. Lamun jelema anti muludan berarti itu kufur nikmat. Insyaallah urang sadayana ieu salah sawiosna syukur nikmat lahir Kangjeng Nabi dikemas we ku muludan. Kitu nya. Bisi jadi alergi ari muludan mah. Geus we syukur lahirna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu dicanah ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam conto-conto anu istimewa. Di surah Al-Ahzab ayat 21, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah atanapi iswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Ingali. Pasti satemena kaula geus ngutus atanapi pikeun aranjeun kabeh aya rasul anu jadi conto anu mawa tulad suri tuladan picontoeun hasanah anu kalintang pisan istimewana. Conto-conto anu dicana ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perilaku ucapan. Menurut Ali As-Sobuni nyebatkan uswatun hasanah ay al-mithalul a'la tajibu yajibu an taqtadiya fi jami'i aqwalihi wa af'alihi. Jadi aya contoh di dinya teh wajib hukumna nya contoh nu agung wajib hukumna urang mengikuti kana sadayana naon anu diucapkeun ku baginda Rasul naon anu di
laksanakeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab ucapan Kangjeng Rasul, perilaku Kangjeng Rasul teu aya semata-mata datang dari dirina, tapi semata-mata wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Teu aya nu diucapkeun ku kaula datang tina hawa nafsu, tapi semata-mata wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Matak wajib, sebab orang wajib mengikuti ajaran Al-Quran. Sementara Kangjeng Rasul fi af'alihi itu perilaku na Al-Quran. Kangjeng Rasul disebutkan akhlak nate akhlak Al-Quran. Disebutkan Al-Quran berjalan. Itu Kangjeng Rasul. Jadi yang disebutkan uswah hasanah. Ya. Wajib orang mengikuti nah, karena contoh-contoh diajarkan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana-mana orang geus bisa mengikuti aya we ciri. Keur saha jalma anu bisa mengikuti contoh anu diajarkan ku baginda Rasul, contoh anu istimewa anu diajarkan ku baginda Rasul, limang kana yarjullaha hiji, keur ka jalma anu ngarep ridho magfirah rahmatna Allah Subhanahu. Ngarep teu urang kana ridho Allah, ngarep teh urang kana rahmat Allah, ngarep teh urang kana magfirah Allah, ngarep teh itu salah sawiosna jalma nu selalu berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, contoh mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, wal yaumal akhir, jeung jalma anu terus inget kana urusan akhirat, timiti maot nepi ka urusan akhirat. Itu salah sawios bagian tina iman anu wajib urang percaya. Nah, jalma anu selalu ingat kana maut, selalu ingat ka alam akhirat, insyaallah hirupna bakal terkontrol, terjaga. Sebab percaya aya na akhirat. Lamun jalma geus poho ka akhirat, lamun jalma geus poho kana maut, maka hirupna bakal mamprung, mampus. Itu sebab orang teh bakal mau teng isuk teng geto ieu jasa yus, jatah yuswa orang teh dugi ka ayeuna bating balik ti dieu maot. Teu nutup kemungkinan. Lamun orang terus eling kana maot, inget kana maot, bakal selalu orang hati-hati dina melangkah. Naon langkah orang teh ieu teh diajarkeun ku baginda Rasul, atau napi henteu diajarkeun ku baginda Rasul. Ieu teh dicontohkeun ku baginda Rasul, atau napi henteu dicontohkeun ku baginda Rasul. Itu salah sawiosna. Katilu, wa dzakarallaha katsiro. Salah sawios nu tercantum dina Al-Qur'an, jalma anu bisa ngikuti contoh nu dicontohkeun ku baginda Rasul, selalu eling ka Gusti loba di sinatina zikir teh bacaan-bacaan tasbih, bacaan-bacaan tahmid, bacaan-bacaan istighfar. Itu ya, ngan aya pang utama-utamana zikir yaitu lapad la ilaha ana wa nabiyuna qobli suruh Kangjeng Rasul. Eta afdhalu dzikri ana naon makultu bi anu diucapkeun ku kaula teh nya eta lapad la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ku kaula terus diucapkeun, bahkan ku nabi-nabi sateu acan kaula. Itu zikir paling utama. Naon deui? Shalawat. Nah, salah sawios buktos cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tujuanana eling ka Kanjeng Nabi, seueurkeun maca shalat. Naon deuih? Baca Al-Qur'an. Sajabati pahala nu paling ageung luar biasa dilimpat gandakeun sampai ka 10 kali lipat itu baca Al-Qur'an. Urang ulah leso-lesot dina Al-Qur'an, Kangjeng Rasul mah meraktekeun dirina naon anu dibacakeun dina Al-Qur'an, naon anu ditulis dina Al-Qur'an, urang mah meraktekeun can bisa, minimal atuh urang mah baca Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an mangrupakeun pemersatu umat. Al-Qur'an merupakan jalan petunjuk
mendidik urang menunjuk-nunjukkeun kana jalan kaalusan. Allah anu ngalungsurkeun Kangjeng Rasul anu ngajarkeun ka urang. Laras. Hadzal Qur'an yuwahhiduna li tariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala ang zalahu wa rasulullahi muallimuna. Terang eta syairan. Allahu ta'ala wa rasulullah. Eta. Siap. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Wa rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu huwal hadi li awalina wa awakhirina. Yad'u lil ilmi wa lil amali la syai'a siwa. Litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Rasulullah muallimuna. Rasulullahi allamana minal imani ajmalahu. Kitabullahi na'lamuhu wa naqra'uhu wa nafhamuhu. Rasulullahi allamana minal imani ajmalahu. Litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Hadzal Qur'anu yuwahiduna litariqil khairi yu'addibuna. Allahu ta'ala anzalahu wa rasulullah muallimuna. Rasulullah muallimuna. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Itu salah sawios pengajaran-pengajaran Al-Qur'an sehingga keun para syairnya, para ulama, para kiai, pujian-pujian
anu di kemas gitunya pujian-pujian atau napi perintahan-perintahan, anjuran-anjuran, ajakan-ajakan gitunya motivasi ka umat Islam selalu ngadawamkeun maca Al-Qur'an. Ternyata itu salah sawios bagian tina nyonto nulad akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tilu nu jadi cepengan kahiji urang hayang kaangkeun umat Kangjeng Rasul kalawan mengikuti kana ajakan, mengikuti kana contoh nu diajarkeun ku baginda Rasul, jalma anu ngarep-ngarep ridho magfirah serta rahmatna Gusti Allah, jalma anu terus-terusan eling kana maut jeung ka alam akhir, akhirat, katilu jalma nu loba dzikir ngalangkungan dikir-dikir tasbih, tahmid, tahlil, istighfar, terus sholawat, terutami baca Al-Quran. Insyaallah para santri mah setiap hari urang telepas tina Al-Quran. Mudah-mudahan ku ibu bapak jamaah kampung Tipar sadayana ulah lesot tina saridin tenteng ngaos Al-Quran supados janten cahaya, supados janten syafaat nulungan ka urang jaga di poe kia kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu nu tiasa kadugikeun, kirang langkung hapunten anu kasuhun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa inten tausiah wa tanabi mawaidatul hasanah parantos di lantunkeun. Mudah-mudahan panjenengan naon sagala rupi anu parantos di patuahkeun melalui panjenengan Syekhuna Al-Mukarram guru urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngalaksanakeun naon bae panjenengan anu name didugikeun, terutami panjenengan mudah-mudahan urang sadayana sing ngajantenkeun jalmi-jalmi anu selalu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Oge ngajantenkeun jalmi ahli Quran, ahli salawat. Mudah-mudahan ku syariatna urang ngalaksanakeun panyenten perayaan ieu Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ibadah urang sadayana sing istiqomahkeun, sing dilangkung-langkung istiqomahkeun dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rupinah panyenten runtuyan acara di awal dugi ka akhir parantos sarengse. Kuhalna eta panginten satu acan dua iji hapunten anu kasuhun terjadi bubar margi aya panginten tausiah mawidotul hasanah di guru urang sadayana hiji deui hapunten anu kasuhun panginten namanya teh salah iya salah catatan biatanya. Teka catat namanya teh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kuhalna eta panginten mangga urang lejengkeun kana tausiah anu bagian kedua anu insyaallah baris didugikeun ku guru urang sadayana Syekhuna Al-Mukarram pimpinan pondok pesantren Nurul Ulum Al-Qur'ani. Al waktu wal makan falyatafadhal maskuro. طلع البدر علينا Hello.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katsira. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Syekh Al-Barzanzi, hamfidhal ilahu karamatan li Muhammadin, hamfidhal matan li Muhammadin Muhammadin.